Salamullah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasir Habibillah. Salawatah. Salatullah. Ala Toha. وأخرجنا
Sayyidil Mursalin
Bye.
perempuan semuanya. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilallah. Subhanallah. Walhamdulillah. Illallah, Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, semuanya subhanallah, wala ilaha illallah, sallu ala Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad cara urang cara intan di antara batu karang. Insyaallah malam Jumat Payun dibagi etanu salawat mudoriyahnya, sama dibagi kayas duka salamar ewa. Sebatas di awas kusadaya ya. Malam Jumat Payun insya InsyaAllah, moga-moga panjang yuswa, moga-moga daya kemengan. Doa, mata tutup. Malam Jumat, malam Jumat Payun itu takbiran. Berarti malam Jumat Payun, orang takbiran.
takbiran heula. Sanes libur tapi takbiran di rumah masing-masing. Takbiran heula. Teu niat libur nya. Teu niat tong niat naon? Tong niat libur. Tapi urang mah niatna bade ngaos we. Kan malam Jumat payun mah urang teh niat bade ngaos sareng bade takbiran Idul Adha. Ya. Angga akhirnya orang ngaos doa. Rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqi alana wa qarabatil lana fi dinina ma'a alil kudri unza wa zaka rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartabi qawlan wa fi'lan karama warzuqi kulla halalan ta'ima wa akhilla aqbiya ulama nuta bil khairi wa nukfa kulla sya rabbana aslih lana kulla syuhud وَأَقِرَّ بِالرِّضَى مِنْكَ الْعُيُونَ وَاخْفِ أَنَّ رَبَّنَا كُلَّ دُيُونَ قَبْلَ أَنْ تَأْتِيَنَا رُسُلُ الْمَنُونَ وَاغْفِرْ اسْتُرَ أَنْتَ أَكْرَمُ شَتَرَ وَصَلَاةُ اللَّهِ تَبْشَى مُصْطَفَى مَنْ إِلَى الْحَقِّ دَعَانَا وَالْوَفَا بِكِتَابٍ فِيهِ لِلنَّاسِ شِفَاءٌ وعلى الآل كرام شرفا وعلى الصحب المصابيه أمريتك فسبحت بها العصا وأروت الجيش بماء هامير سوى معادي وعلى ذريتي وبطني وظاهري يسير الأمر علينا سرعة إن الأمر علينا عظما واستجب منا دعانا يا كريما أنت رب الكرما الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم satu acana katitipan sahur ti pangersa apa alburda kasadayana jamaah bilih aya anu bade ngiringan kurban sapi di alburda sahur pangersa apa tiasa ngadaftarkeun diri ka pangersa apa alburda hiji sapi kangge tujuhanan hiji sapi kangge tujuhanan udunana saurna udunana nyaeta 3 juta per orang 3 juta per orang bilih aya nu bade ngiring kurban sareng alburda ku sapi mangga tiasa ngadaftarkeun diri ti ayeuna hiji sapi kangge 7 jalmi udunana sajalmina 3 juta per orang. Nah, insyaallah ke bisa akeuna ka pangersa hafal burda. Hatur nuhun. Arege, ya Nabi.